Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam amma ba'du. Faqad qala Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neangan ilmu, belajar, masantren, pasaran, kilatan, seminar, naon bae thalabul ilmi. Banget parduna, faridatun, banget parduna. Ala kulli muslimin kasakabeh jalma Islam. Nah make banget dina kitab Ihya masih keneh awal hanca sahriahan di Al-I'tisam. Nah make banget pardu. Sabab pangkal kecelakaan dunia sumawana akhirat aslina tina kabodohan. Jalma bodoh ku bodoh teu daek neangan ilmu, dosana geus banget badag ulah ditamahan deui geus moal kuat. Loba jalma anu cilaka gara-gara bodoh. Dunia akhirat. Fal hadisu yufidu wujuba ta'allumil ilmi. Hadis bieu, thalabul ilmi bieu, memberikan arti, memberikan kepahaman karena wajibna neangan ilmu. Wa minal ilmil wajib alal mar'ah, termasuk ilmu nu wajib dipelajari ku awewe. Aslina itu jang awewe. Oge jang lalaki anu beuki ka awewe. Nah, jang nu beuki. Awewe fardu ain, jang lalaki fardu kifayah. Karena naon? Karena tidak berhubungan jeung rutinitas ayana di lalaki. Lamun ayana di awewe kan karena memang rutinitas, hampir pasti awewe ngalaman haid, nifas, istihadah, sehingga menjadi fardu ain. Termasuk ilmu nu wajib dialap ku awewe. Anta ta'allama ma tahtaju ilaih. Si awewe wajib diajar, wajib seminar, wajib ngaji kilatan nawan rupa nu dibutuhkeun ku manehanana terkait hukum haid, nifas jeung istihadah. Pan osok sanes ngaos Fathul Qorib abdi kang tamat ceuk awewe. Sapinah tamat. Fathul Mu'in tamat. Dina Fathul Qorib, dina Fathul Mu'in, komodina sapinah tidak dijelaskan secara rinci, serinci-rinci. Paling dina kitab umum fikih anu standar sok dipelajari di pesantren, Fathul Qorib, Fathul Mu'in, paling ngajelaskeun minimal haid sehari semalam, maksimal haid 15 hari 15 malam, golib haid 7 atau 6 hari 6 malam. Paling itu saja. Sehingga saking kusimpelna anu diterangkeun dina Mu'in jeung Fathul Qorib, loba jalma anu akhirna salah kaprah ngahartikeun istihadah. Tengatkeun Bang, tulis. Anu rajin tulis. Silahkan Anda tanya bebas.
Saya beri waktu 1 jam tanya jawab. Khusus yang offline, yang online diam. Dengarkan anu online. Wah, sih jadi urusan kena mayar. Nu online tuh mayar cenah tuh. Nu online mah tuh mayar cenah. Iya soalnya nu hadir mah malayar urusannya. Sehingga karena saking simpelna, saking kuringkesna, sampai-sampai ada yang memahami bahwa yang disebut istihadoh teh darah yang melebihi maksimal head. Ada yang memahami istihadoh teh darah yang melebihi maksimal head. Maksimal head 15 berarti lamun keluar darah 20 hari. Yang disebut istihadoh teh 13 ke 20. Karena yang dari 16 ke 20 itu darah yang melebihi batas maksimal. Ini hampir rata kabeh awewe santri di Jawa Barat. Wah, abdi ngabahas iya di rad dan ditelepon, didatangan, ditelepon, dirad ku beberapa ustadz dan kiai, jujur saja. Jadi lamun aya awewe ngaluarkeun getih 20 hari teh rata-rata ngahukumanana kumaha? Jawab awewe. Umum. Anu geus ngarti tong diomongkeun anu geus ngarti. Saya mah berbicara paham umum awewe. Lamun awewe ngaluarkeun getih 20 hari misal, contoh saja 20 hari. Maka yang 15 hari dihukumi head sabab maksimal head 15 hari, 13 nepikeun ka 20 dihukumi istihadoh sabab itu sudah di luar batas maksimal. Itu paham umum. Itu paham sesat menyesatkan itu. Saya jamin ini. Kok bisa? Ngaclok. Karena takrif istihadoh. Nah, nu ngaran istihadoh tadi halaman 16. Takrif istihadoh mana? Nah, halaman 15 takrif istihadoh. Ngaclok ya. Nu ngaran istihadoh teh naon? Damun yahruju min adnar rohim pi goeri ayyamil hen. Camkeun itu apa itu? Nu ngaran istihadoh teh darah yang keluar selain hari-hari head jeung nipas. Darah nu keluar selain di hari-hari head. Lain darah nu keluar saluwihna tina maksimal head. Paham? Lamun paham nu tadi dipakai berarti tarikna kudu kieu. Damun yahruju damun ya buru aksarol head. Kuduna kitu berarti tarifna. Damun nyata getih, ya buru anu ngaliwatan eta getih aksarol head karena maksimal head. Kuduna kitu meureun tarifna. Ari 13 ke 20. Nu disebut istiadah naon? Getih nu kaluar selain dina hari-hari haid. Lain getih nu kaluar selebihna tina maksimal haid lain. Paham? Nangka dibahas ya. Apa itu hari-hari haid? Ma huwa ayyamul haid? Nah, ini disebut hari-hari haid. Getih haid mah darah yang keluar di hari haid. Ayyamil haid. Darah yang keluar selain hari-hari haid ngaranna istihadoh. Jadi istihadoh lain getih anu keluar selebihnya tina maksimal.
Tapi darah nu kaluar dina saluareun hari-hari head. Jadi naon atuh Kang hari-hari head heung kerek diterangkeun ge kalem. Tina takrif geus pajauh-jauh. Tapi saya juga tidak menyalahkan banget sesatna anu nyebutkeun 13 ka 20 hukuman istihadah. Ya kasar teuing sesat mah tuh. Tong sesat ah bisi pacarkeun sesat. Kasar teuing. Itu mah bahasa saring ganti tong sesat atuh naonnya. Salah kaprah tuh. Gagal paham. Saya juga tidak terlalu menyalahkan kegagalan paham dari mereka yang berpendapat bahwa 13 ka 20 adalah istihadah. Karena dina Fathul Qorib, buka Fathul Qorib sarah Bajuri, wa aktsaruhu khamsata asyar yauman, maksimal head teh 15 poe 15 peuting, fa in zada lamun ngaleuwihan getih fadalika zaid istihadatun, maka eta getih nu zaid adalah istihadatun. Zaid dihartikeun 13 ka 20. Nah itu gagal pahamnya. Kayak acan. Nah inilah tolabul ilmi wajib. Saya produk Jawa Timur. Serius. Juga setelah dari Jawa Timur saya ke Banten dan juga saya di Jawa Barat. Tapi lamanya saya produk di Jawa Timur. Pulang dari Jawa Timur, abdi masa antren di Jawa 11 tahun kurang lebih. Itu ada beberapa hal yang saya langsung kaget ketika saya terjun di masyarakat tahun 2003-2004. Ada beberapa yang saya kaget. Satu, balik kadio speaker haram. Waduh. Komo online dina YouTube na Facebook. Geus pang bid'ah na kiai. Kumaha itu dijawab asa teu ngadenge aspek di dia make jadi speaker teu meunang. Kaget. Ya, kayak anjeun lamun balik nasi jadi kiainya tadi kan can jelas kan berenang penting. Nah, masa depan can jelas ini. Nah, dong bosnya dong. Tong aneh. Mang kayak rasakeun kan. Laku kene geus model cara abdi daripada jadi aman. Kawe. Beneran gitu. Karena naon ya? Karena kan rata-rata wanita mengharapkan dari seorang laki-laki itu kan lebih ke urusan tanggung jawab. Iya kan? Bener tuh? Nuki kan nggak jelas masa depan, nah, amang kan can jelas lah, dia masalah nanti. Jero eta lamun disurahkeun eta jero. Tong sok jadi provokator eta nyaon saru di luar. Naon aya daus? Daftar teh eta. Bener kelakuan. Hiji masalah speaker, kaget. Kedua, cai saemer kakecelakan ku urut wudu basuhan pertama jadi mustamal. Kaget aing. Itu di Jawa Barat itu. Cai mustamal, saemer kakecelakan ku urut wudu basuhan pertama. Ente wudu basuhan pertama ngecelak karena cai saemer. Di Jawa Barat mustamal cenah. Keuyeub jangan sugan moal daekeun mangis eta teh mana mustamal. Cai mutlak satu mustamal kumaha bisa dipakai wudu. 10 tahun abdi sayembara nu mangih dalil bayar ku aing 1 juta. Saking kesel ieu mah saking kesel. Cai mutlak. Nu ngaran cai mustamal itu air yang sudah dipakai menghilangkan hadas. Nu ngecelakna eta mustamal heueuh.
cai mutlak nusa emer kekecelakaan ke mustamal atau jadi mustamal ya wae dua kaget balik ke Jawa Barat umum memang umum paham santri saya tidak mau bahas kiai paham santri sak paham maraneh tapi maneh teh mana teh nyaho nu katilu awewe ngaluarkeun getih 20 poe maka yang dihukumi headnya 15 hari 13 ke 20 dihukuman istihadah kaget deh nya naon aing tara rasaan katalar 7 rupa macam istihadah kok seenaknya saja 15 poe head 16 kali itu kok dihukuman istihadah teu ngarti aing nu kaopat awewe keur head murag buuk pas waktu adus buuk make sok dibawa adus dina sirah teu kaharti ku aing tama dengekeun awewe itu catat saja nanti Anda silakan bandingkan sabab paham abdi eta teh sunat awewe adus buuk keur head muruluk ya pas adusna teh parsuk dikana buukeun ini deur dibawa adus majarkeun ke di akhirat bakal dibalikeun dina kayaan junub. Ya, oke lah, saya juga ngerti itu kutipan dari kitab Ihya dina Nihayatul Zen aya nemuin gak dikutip aya kabaca Mas. Eta teh sunat dibawa adus gitu teh buuk nu murag atau wajib? Teu sunat acan sih teh komo wajib. Tong boroning buuk keur head leungeun teuk leungeun aing tong kagok wajib diadusan tuh leungeun nu ditekuk kagok buuk leungeun teuk sakitu jelas fardu adus itu kan cuma 2 hiji niat kadua ngawalatraan sakabeh badan ku cai badan nu mana badan nu nempel atau aja nu geus leupas teu ngarti hukum neuteuk buuk keur waktu head atau keur waktu junub memeh adus lamun taledor makruh teu haram awas makruh keur head neuteuk buuk ngahaja bicara ngahaja makruh teu sampai haram aya ancaman di akhirat nyata bakal dibalikeun ke ayaan junub itu hukum neuteukna anapun lamun geus kadung diteuk mun erek paling maca istighbar geus ngalakukeun pamakruhan neuteuk lain kalaka diadusan istighbar hanteu jadi lamun sieun ke di akhirat dibalikeun kana kaayaan junub ku istighbar dan itu pun bicara lamun neuteukna ngahaja lain muruluk ai keur head muruluk buuk mah nya enggeus buuk amankeun kubur mun dikoleksi abdi masih kena ingat salah sahiji nu boga paham kitu teh pamajikan abdi ya anyar panganten malam kahiji pamajikan kahiji 2004 lain 2017 lain 2002 hiji kebenaran pemajikan kekayaan head pas kawin pas menghadapi MP1 teh malam pertama sih teh MP1 dan nyaho pamajikan teh bebejak Kang Dahen beukeun bae kudu kumaha deui bari ngahlas ge ngan bayangan heuh minimal nangkep bae mameureunnan bisa aja kada nu dibayangkeun teh awewe teh sungit nu dibayangkeun teh pada resih sungit dipake teu bisa tadina minimal atuh nangkep aing karek mah rek nangkep ngameusirahna bau juri pamajikan ya Allah Gusti pamajikan awewe atuh mani saminggu bau juri gawewe
malam kahiji abdi geus komplain ka majikan eta kunaon tara diangir lain cenah bau tatome jeung rupa-rupa we jawaban istri saya simpel kan kang nuju head emang kunaon keur head nyapan upami diangir mah birih muruluk emang kunaon lamun muruluk nyapan cenah engke birih teu kaadusan kumaha kitu lamun teu kaadusan nya ke bisi di akhirat dibalikeun dina kayaan junub geus ayeuna mah malam kahiji mung debat pokona tanggung jawab salaki dipake teu bisa minimal hayang ngame seungit awewe mani ayeuna keisukan debat mah beneran jam 11 penting mani geger nu di imah teh dasar santri cenah jam 11 oge geus araradus padahal mah teu naon eta mah titah mani ngarah seungit paham nu pingin kitu jadi keur head teh teu meunang diangir ceuk saha aya kitu mayah rumubil head diangir aya perkara nu diharamkeun sabab head diangir ya aya bae ayo tuh kabayang teu lamun awewe nipas 60 poe teu diangir sia meureun teh jiga nu gelo mah eta cenah gimal meureunan eta buukna 60 poe teh diangir-angir kabayang teu kan sarua meureun nipas jeung head dina masalah pangharamanana mirip-mirip beda-beda waktu bungkul nipas maksimal 60 hari head maksimal 15 hari dititah adus bang maksudna diangir nya kang kumaha meureunnan murag buuk kubur tong dikumpulkeun teu kudu meureun kae kumaha geus pokona teu kudu nya ceuk saha sunnah dibawa mani sunnah atau wajib diadusan ceuk saha paham ya yes. Jadi yang makruh itu nektek anapun kadung geus ditektek teu sunat teu wajib diadusan buuk nu geus leupas makruh teh nektek lain diangir tuluy murag da teu nektek buuk diangir mah teu taledor teu asup kana kategori taledor diangir mah komoditi teh ku salaki ku rembung dicandung teh tapi mandi teu daek anu marani ge hayang keneh kumaha teu mandi paham ya nah inilah pentingnya thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin di antara wa minal ilmil wajib alal mar'ah di antara ilmu wajib ka awewe anta ta'allama ma tahtaju ilaihi nyaeta wajib belajar kana naon rupa nu dibutuhkeun tina hukum haid nipas jeung istihadah wajib belajar kumaha cara belajarna fa in kana zawjuha kanu geus boga salaki ya mah lamun salakina aliman lamun eta awewe teh pamajikan abdi itulah kira-kirana meureun aliman kealimanan pang pinter naik di hareupeun maneh meureun beraanan lamun jang pamajikan uing mah teu kudu ngilu pasaran teu kudu lazimahu ta'limuha wajib ka salakina ngawulangkeun pamajikanna abdi ayeuna seminar ieu makana omat-omatan ka pamajikan sing tamat anu paling inti abdi ngajarkeun ka pamajikan malah saya beberapa kali nyarios ka bojo ke tahun hareup mah coba seminar teh hedi pas istihadah teh awewe ku neng teh sok usaha nu kira-kira tong ku uing mah kararagok konsultasina kan kagok aya jeung uing wa illangan lamun salakina teu bisa falaha al khuruj li su'alil ulama sok ngilu seminar bayajibu alaya bahkan wajib keluar li su'alil ulama wajib ngilu seminar jadi fardu ain ya wa yahrumu ala zawaj haram kasalakina lamun jang nu geus boga salaki ayyamna melarang istrinya untuk pergi belajar tolab ilmu masalah kecuali illa ayyas alahwa wa yukhbirha kecuali salakina anu daek ngagidig jika Kang Dani
jadi cemburuan ka pamajikan. Rek ka mana? Bade ngiring seminar Kang. Lah, nyiar-nyiar loba santri ngarorakeun wah, pan abdi peryogikankeun bae aing anu pasaranana ke ditepikeun ka maneh. Tah rek kitu mah hegae. Illa ayyas alahwa, jadi nu diajar nu nanya na salakina wayuh biroha, terus weh meureunana dikabarkeun ka awewena. Kumaha kitu maneh teh Neng? Nya tah Kang kaluar getih ieu teh. Geus sabaraha poe? Ayeuna teh geus ka 16 poe. Getihna sabaraha rupa? Wah, aya 3 rupana, aya beureum, aya koneng, aya hidung coba. Sabaraha poe nu beureum? Ti tanggal 1 nepikeun ka tanggal 5 beureum. Ti tanggal 6 nepikeun ka tanggal 10 hidung. 11 nepikeun ka 16 ayeuna koneng. Geus kitu geus nya, geus pedaguan cicing. Rek ini teh ka ajengan, ini teh salakin. Ajengan pamajikan abdi kieu. Jawab teh tepikeun, hegae atuh kitu. Minimal kitu. Hegae tah lalaki bisa ngalarang pamajikan. Ai daek mah tanggung jawab mang nanyakeun. Ulah asal nelpon wungkul, dan nelpon ka uing. Salakin teh kunaon we? Kewajiban manehana ieu nelpon ka uing. Merek kuota tara. Summa inna ta'alluma hadhil ahkam, bahwa belajar hukum haid nifas istihadah hadhil ahkam yu'addu minal fiqhil ladzi huwa min alamati iradatillah bi abdil khair. Mempelajari hukum haid nifas istihadah itu bagian dari mempelajari ilmu fikih, di mana mempelajari ilmu fikih dan memahaminya itu ciri dikarepkeun alus ku Allah. Sesuai hadis, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Wah, ieu iklan ulama ahli fikih. Ulama ahli fikih hadis andalanna ieu. Barang siapa dikarepkeun alus ku Allah, maka bakal dingartikeun dina agama. Ulama nahu lain deui, wa nahu awalan ayu ulama. Wah, itu iklan kan. Nahu heula we. Kudu panghulana cenah dipelajari ge. Nah, idzil kalamu dunahu la yufhama, itu iklan nahu eta. Iklan sorop, as-sorpu umul ulum wa nahu abuha. Ilum sia teh kudu heulakeun ilum. Ya, biasalah eta mah. Biasa naon kabeh ge iklan. Lah kan iklan. Piraku ayeuna keur nerangkeun fikih ari anu dalilna wa nahu awala jare kumaha. Jadi belajar ieu memahami hukum haid nifas istihadah itu termasuk salah satu ciri dikarepkeun alus ku Allah, sabab hukum-hukum ini termasuk bagian dari fikih di mana ceuk hadis may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Mudah-mudahan we nu ngiring seminar malam ieu sing kalebetkeun kana may yuridillahu bihi khairan, amin. Kartosnya wa musamahatan fi nasril ilmil wajib wa tablighid dakwah a'dadtu hadhihi durus al fiqhiyah fi ahkamil haid wan nifas wal istihad. Untuk berlomba nyebarkeun ilmu, nyampaikeun dakwah yang berkaitan dengan haid nifas istihadah ini, a'dadtu cek ayeuna musannaf cek muallif a'dadtu hadhihi durus al fiqhiyah, saya mempersiapkan, mendesain sedemikian rupa pelajaran-pelajaran fikih yang menerangkan hukum haid nifas jeung istihadah. Dirangkum sedemikian khusus ieu nifas istihadah. Karena lamun tanpa mempelajari dengan khusus haid nifas istihadah, saya jamin gak akan paham. Beneran. Muin 18 balik sugan ngiluan pasaran moal apa. Jadi harus ada seminar khusus, harus ada belajar khusus mengenai masalah ini. Seperti paroid, bab waris, itu kan sebenarnya bagian dari fikih. Tapi kalau lamun teu ditakhususkeun, teu khusus ngaji bab paroid, itu hampir susah untuk memahami. Makanya di Al-I'tisam setiap tahun itu kan mengadakan seminar faraid setiap hari tasyrik selama 3 hari, jeung seminar Sariratun Nisa haid nifas istihadah setiap tanggal 1 Mulud. Ieu karek ayeuna manggih kitab nage karek ayeuna.
bunga habis gini ningali ya. Wah yo banget semakin memantapkan. Wa qad jama'atu hadhihi risalah min kutubi a'immatina asy-syafi'iyah. Kaula cek muallif ngumpulkeun ieu risalah. Menang nukil, nyuplik tina pirang-pirang kitab guru-guru imam-imam urang sadayana anu bermadhab Syafi'i ridwanullah alaih. Wa aktsaruha lolobana mah ieu risalah, ieu kitab risalah teh diambil tina risalah Syekhina Al-Allamah Muhammad bin Ali Al-Khatib hafizahullah wa mata'abihi fi khairin wa afiatin amin. Wa qad qasamtu hadhihi durus ila samaniyati durusin. Kaula cek mualif ngabagi beberapa pasal, beberapa judul pelajaran kana 8 durus. Jadi ayat 8 naon ayat 8 ayana pasal, ayat 8 durus, ayat 8 mata pelajaran yang berkaitan dengan haid nifas istihadah. Nu kahiji nyata rek nerangkeun muqaddimah umum sekitar darah yang keluar dina parji awewe. Nu kadua menerangkan terkait usia haid, sifat haid, warna haid, wa muddatihi masa haid. Nu katilu rek ngajelaskeun at-tuhru minal haidi wan nifas, suci tina haid jeung nifas. Nu kaopat fin nifasi wa muddatihi rek ngajelaskeun terkait getih nifas, masa nifas, wa ma yata'allaqu bihi min ahkamin jeung naon hal-hal rupa anu berhubungan jeung nifas. Ad-darsul khamis pelajaran anu kalima fima yahrumu bil haid wan nifas rek ngajelaskeun naon rupa perkara anu diharamkeun ku sabab haid jeung nifas. Ulah kajebak ku salah satu kiai. Lagi-lagi saya bahas kiai ya karena memang kiai anu keur waktu muludan pernah dapatkan laporan bahwa ayah kiai dina tableg nyebutkeun awewe keur haid haram teu sah dikawin nikah. Mangkaning uing keur haid pamajikan anu haid pamajikan kebenaran dua anak keur baru pas kawin tadina kawin deui teh panasaran nu baheula mah keur beureum sarua angker kumaha. Diseret pek teh mang aya bener dina kitab Bajuri, dina kitab Iqna, didinya dijelaskeun bahwa awewe haram dikawin sabab ihram, sabab haid, sabab puasa. Buka Bajuri dina bab muharramat nikah awewe nu diharamkeun dikawin. Awewe nu haram dikawin itu kan tergolong dua bagian. Aya haram zati, zat awewe na haram dikawin. Inung, adi, anak, lanceuk, bibi, eta mah zatiah awewe na haram dikawin. Bibi urang lain bibi batur. Lanceuk batur mah gawe. Lanceuk urang lalaki nu rek kawinna itu haram zati. Aya deui awewe teh nu haram dikawin teh haramna haram aridi. Haram karena ada hal yang baru. Contohna ka ihram, awewe keur ihram haram dikawin. Wahaidin awewe keur haid haram dikawin. Wasaumin bulan puasa Ramadan ti beurang keur puasa Ramadan awewe dikawin haram. Teu sah deh. Ayo sia kumaha. Itu aya keterangan dina kitab Bajuri Syarah Fathul Qorib. Aya dina kitab Iqna. Buka. Dan itu sampai disampaikan ku kiai. Kade eta salah kaprah eta fatwa.
papatuan kada salah kaprah. Wah lamun nya aing bebeakan kumaha mun kami geus anakan loba. Pusing abdi mah. Ditempo dina bajuri heueuh aya. Ditempo dina ikna heueuh aya. Nikah akad lain wati, lain nikah bimakna wati lain. Nikah akad. Qabil tu nikah akad. Selidik akhirna kapanggih keur waktu pasaran kitab Asbah wan Nadzair. Ternyata saya setuju awewe keur head teu sah dikawin, awewe keur head haram dikawin. Saya setuju ngan kehead eta teh awewena amat. Tuh tambahan kehead gitu. Awewena awewe amat lain wanita merdeka cara nu raya dulu ieu merdeka awewe amat. Naon sababna awewe amat haram ditikah teu sah dina kekayaan head? Sabab laki-laki merdeka tidak boleh menikahi wanita amat kecuali cumpuan syarat. Hiji marahal mas kawinna teu kuat, maneh mampuhna ngan serek 1 juta, serek 500.000 mas kawin ari awewe ayeuna hayang 50 gram kabeh. Aya nu murah amat. Hiji, kadua nu daekeun awewena banget goreng patut beungeut sia. Geus poona 24 karat goreng patut. Nepikeun ka lamun disandingkeun awewe daek tuh neng ka dieu mending kana ka monyet. Mun geus parah kan gitu. Lamun geus kitu kan geus parah rupa eta mah. Dibandingkeun jeung monyet tuh. Nu katilu khaufil anat syaratna. Geus pangseng teu kuat sacos-coseun. Geus pangseng. Keur salat atahiyat 2 atahiyat ge lain curug wungkul. Iya wah keur salat teh inget wah geus pangseng geus kitu. Geus pangseng teu kuat, iman kuat ngan imin teu kuat lah kitu lah eta. Nah, baru diperbolehkan untuk menikahi aman. Itu syarat amat itu. Itu khaufil anat khawatir zina. Artinya bahwa seorang laki-laki merdeka menikahi amat itu benar-benar darurat. Darurat daripada zina. Enak ya. Lamun si awewe amatna keur head. Ceritana maneh ngawin amat. Darurat sieun zina. Emang ku ngawin amat bisa dipakai amatna keur head? Teu bisa kan? Amatna keur puasa Ramadan ti beurang emang bisa dipakai? Teu bisa kan? Karena teu bisa berarti ngawin amat teh percuma. Artinya bukan solusi menghindari zina da sanajan dikawin ge anger teu bisa dipakai. Sehingga lamun amatna masih kenehen, sehingga amatna keur bulan puasa Ramadan gak boleh dikawin. Mun erek ngawin amatna ke pas dul maghrib. Dul maghrib makan bisa rek dipakai takjil kan bisa menurut. Nah itu. Oh eta kesalahan itu. Ari ieu dibewarakeun dina acara maulidan dina tabligh akbar bahwa teu sah haram ngawin awewe keur head. Waduh eta bahaya itu gagabah itu. Itu dijelaskeun ka ituna bahwa ieu teh adalah wanita amat. Nah, ini nanti dalam pembahasan yang keberapa? Kelima, fima yahrumu bil haidi wan nifas. Rek nerangkeun hal-hal anu diharamkeun ku sabab nifas. Ad-darsus sadis, pelajaran yang keenam. Neng. Kaduh eta tuh. Pedang. Ada mah. Ad-darsus sadis, pelajaran anu kagenep at-ta'rif bil mustahadah wa ma yalzamuha. Definisi wanita anu istihadoh wa ma yalzamuha jeung naon rupa perkara anu wajib ka awewe istihadoh. Kudu kumaha awewe istihadoh? Contoh awewe istihadoh teh neng, contohna teh kieu. Gus 15 poe kaluar getih ayeuna nincak ka 16 poe ayeuna teh 16 ieu. Berarti kan geus melebihi batas maksimal ya.
Apa yang harus Anda lakukan di hari ke-16? Pas di tanggal 16 teu eureun getih, apa yang harus dilakukan? Adus cenakang, bisa jadi nu dihukuman head teh tanggal 16 padahal. Wadus. Nah itu ayatnya dina pelajaran kagenep. Ad-darsus sabe, pelajaran yang ketujuh, al mustahadoh fil head, wanita anu istihadoh dina head. Ad-darsus samin, pelajaran yang keenam adalah wanita yang istihadoh dina nipas. Wa as'alullah ta'ala ayyaj'ala hadal amal, kalau nyuhungkeun ka Allah, mudah-mudahan ieu amal naklip, amal ieu ternyata ngarang ieu nyusun ieu kitab kholisan murni liwajihi, hanya untuk zat Allah al-karim. Wa arju, dan saya berharap, wa amulu, dan saya mengangan-ngangan, mimman ittola'a, jalma anu mutolaah kana ieu kitab, faro'a fi khoto'an, kemudian melihat ada kesalahan, ayyunabbihani, saya berharap dapat mengingatkan aku, merenya ho, mere nginget, Kang salah. Abdi kantos ayyunabbihain, abdi kantos mengingatkan itu. Ada naon aya Patul Muin terjemah Sunda, kemudian di belakangna panyuhungkeun tinu maca ieu kitab terjemahan Patul Muin, upami aya kalepatan sama bla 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 bla, nyuhungkeun ayeuna nupikeun ka aya nomor HP-na. Dina hiji waktu ku abdi kapanggih, Kang cenah teh, hapunten da ieu aya nomor HP-na, ieu lepat, cek abdi mah sanes kitu. Dor kalkah pasea. Wah, itu bener ya, Bang. Nyata masalah eta, masalah cai mustakmal itu. Jadi cai saemer kecelakaan ku cai mustakmal, maka saemer jadi mustakmal kabeh saemerna. Wah, gagal paham. Teu tamat ngaji. Wa jazallahu khairal jazaa. Pakoda ana awanu syuru, cenduk waktu nu rahayu ningang mangsa nu waluya, ayeuna urang asup kana tujuan fil maksud, mulai membahas masalah-masalah yang berhubungan dengan pembelajaran haid nifas istihadah. Ad-darsul awal, pelajaran pertama. Pelajaran anu kahiji, muqaddimatun amatun haulad dima al kharijah minal farj, nerangkeun terkait sekitar darah anu kaluar tina parji awewe. Tarujit awewe dibeberik. Adamul kharij min fajir mar'ah, getih anu kaluar ti parji awewe, imma ayakuna haidon, bisa jadi haid, aw nipasan, bisa nipas, aw istihadotan, bisa istihadoh. Getih nu kaluar tina parji ngan tilu, wala robi Allah, teu aya nu kaopat teu aya. Mun teu haid nipas, mun teu nipas ya istihadoh, itu saja. Mesti itu. Walikullin min hadhid dima, masing-masing darah ini takrifun yatamayyazu bihi an ghairi, ada definisinya yang berbeda dari yang lain. Wasaupa nubayyinu, hada, nanti akan kami terangkan. Awalan al-haid, nu kahiji haid. Naon nu ngaran haid? Damul haidi syar'an huwa damu jibillatin yakhruju min aqsarahimil mar'ati ala sabilis siha min ghairi sababin fi awqatin ma'lumatin. Nu ngaran getih haid ceuk sara nyaeta getih watek, memang geus ti kudratna awewe sok getihan. Anu kaluar eta getih min aqsarahimil mar'ati, tina pangkal rahim. Bentuk rahim bisa Anda lihat di YouTube. Pangkal rahim ti luhur. Itu kan terus mengerucut ti luhurna. Darah nu kaluar tidinya rahim yang paling atas. Bagian rahim belah atas.
ala sabilis sehat, posisi sehat lain gergeri min gue disababin sebab lain getihan ku sabab dirojok kan getihan sabab dirojok tuh eta mah getih parawan sabab dirojok mah tuh Kang nyata tuh kamari teh abdi cenah naik tangkal kalapa murah ganap tanya di hana teh pas aya nyugak cenah kana pager getihan rahet atuh eta mah min geus kumaha min gueri sababin tanpa sebab fi auqatin maklumatin dina waktu anu geus maklum. Paham ya? Fi auqatin maklumatin dina waktu anu geus maklum. Nyata dina waktu head lain dina masa suci. Lamun aya darah nu kaluar karena watek tina aksar rahim keayaan sehat tanpa sebab berarti itu head. Penjelasan lagi ya. Al head darah head mungguh syara yatadammanu fi ta'rifihi arba'ata asya dina ta'rif head mengandung 4 perkara. Dia kan ta'rif head teh damu jibillatin yakhruju min aqsarahimil mar'ah ala sabilisiha min ghairi sababin fi awqatin maklumatin. Aya 4 perkara. Naon nu kahiji? Damu jibillatin. Eta nu kahiji. Nu kadua yakhruju min aqsarahimil mar'ah. Nu katilu ala sabilis sihah min ghairi sababin. Nu kaopat pi auqatin maklumatin. Lamun teu akur dengan tina anu dikandung 4 perkara dina ta'rif head eta berarti lain head. Keluar head tidak dalam auqat maklumah lain head. Keluar head keluar getih lain dina auqat maklumah lain head. Keluar getih karena geus ngajuru sebab berarti lain head. Keluar getih tina bagian rahim sebelah bawah lain head. Jadi darah yang keluar tina parji awewe bisa dihukuman head kalau cumpon 4 perkara itu anu aya dina ta'rif. Hiji memang karena dammu jibillah, kadua yakhruju min aqsa rahimil mar'ah keluarna tina pangkal rahim, nukatilu annahu yakhruju ala sabili sihah min ghairi sababin. Ari nipas makan aya sebab keluar anak. Istihadah ada sebab gering penyakit. Nuka opat annalahu auqatan makhsusah. Waktu head itu ada standarisasinya. Falahu aqol ada batas minimal. Walahu aksar ada batas maksimal. Walahu ghalib ada batas anu galib. Sehingga lamun aya awewe keluar getih tidak sesuai dengan batas minimal atau melebihi batas maksimal, maka pastikan itu bukan head. Head mah aya aqolna 24 jam aqallul head. Berarti lamun keluar getih kurang ti 24 jam pastikan bukan head. Keluar darah kol 16 hari sedangkan maksimal head 15 hari, pastikan darah yang keluar melebihi batas maksimal 16 hari itu bukan head, tapi nanti akan ada yang dihukumi head. Tapi pastikan awalnya istihadah, darah keluar 16 hari melebihi maksimal, maka yang 16 hari itu adalah istihadah lain tanggal 16 na. Saya ulangi, maksimal head 15 hari. Lamun awewe ngaluarkeun getih contoh 20 hari.
maka 20 hari itu istiadoh. Gak bisa dikatakan haid. Karena maksimal haid hanya 15. Ini 20. Berarti 20 hari itu istihadoh. Tapi akan ada dari 20 hari itu yang dihukumi haid. Berapa hari haidnya? Bisa beberapa hari. Bisa 1 hari, 2 hari, 3 hari, 4 hari, 5 hari. Bisa 1 sampai 15, bisa 6 sampai 20 yang dihukumi haidnya. Tergantung nanti istihadohnya istihadoh apa. Jadi ulah kieu. Namun maksimal haid 15 hari. Ketika mengeluarkan darah 20 hari, maka yang dihukumi haid adalah dari tanggal 1 sampai tanggal 15. Di 16 ke 20 dihukumi istihadoh. Wah, itu sudah melanggar takrif itu. 20 hari itu istihadoh. Tapi akan ada yang dihukumi haid. Jangan diponis 15 hari haid, 13 ke 20 istihadoh. Nah, itu salahnya. Yes. Makanya sampai muncul beberapa pertanyaan, kalau sekarang menjelang bulan puasa. Awalnya keur puasa. Jam 7 isuk keluar getih. Headline. Head. Walaupun ketika awewe ngaluarkeun getih, karek mah bieu keluar getih, karek sajam, itu sudah bisa dihukumi head. Sekalipun hukum itu sifatnya sementara. Saya ulangi. Awewe kan gitu. Head itu minimal 24 jam. Ketika awewe ngaluarkeun darah karek sajam, itu sudah bisa dihukumi head. Sekalipun sifatnya sementara. Artinya, lamun we ternyata kabuktian bener nu sajam eta teh lanjut sampai 24 jam berarti benar-benar head. Ngan kalau ternyata darah nu kaluar karek sajam bieu teh berakhir genep jam misalnya. Eureun waktu keluar deui ngan genep jam, eueuh deui keluar pokona. Berarti nyata nu 6 jam itu bukan haid. Berarti ketika jam 7 pagi awewe bereset keluar getih, haram puasa. Menang daang, menang. Tukang aya haram puasa mah wajib daang, cuk saha wajib daang, haram puasa. Itu wajib daang. Aya embung daang mah nyenteng. Ah, moal daang. Dore teu daang. Ari pek getihna teh eureun jam 12. Di jam 7 tepikeun ka jam 12. Geus we sakitu. Berarti cuma 5 jam. Asal di jam 7 nepikeun ka jam 12 tidak pernah mengalami hal-hal yang membatalkan puasa, puasa itu sah. Wong lain heb. Tapi dia boleh pas jam 7 keluar darah, sekalipun baru 1 jam, karek ngabereset, langsung daang hegay. Apa tuh? Bereset keluar getih, jam 7 isuk, keur puasa, daang heug. Bereset jam 7 isuk keluar getih, ah moal daang, bae ah. Wegah daang mah, meureunnan teu puasa, nya geus anggapna teu puasa. Teu kudu daang. Jam 12 eureun. Tapi can ngalakukeun hal-hal nu ngabatalkeun puasa dan ternyata memang benar-benar eureun darah di jam 12. Saha eta puasana? Nah, nu ngabatalkeun wong nyata terbukti ternyata darahnya bukan darah haid dan tidak mencapai 24 jam. Nah ini, kan engke dihareup ngodok masalah ya, supaya jadi pertimbangan pemikiran. Ketika awewe keluar darah selang-seling, keluar, eureun, contoh, tanggal 1 keluar darah, full 24 jam ceritana, tanggal 2 berhenti,
tanggal 3 keluar deui, tanggal 4 berhenti teu keluar, tanggal 5 keluar deui, tanggal 6 eueuh deui, tanggal 7 keluar deui, geus tanggal 7 selesai misal. Maka yang dihukumi head kan 7 hari semuanya kan. Imma keur waktu keluar darah tanggal 1, tanggal 2 oge sanajan teu keur keluar darah tetap dihukumi head. Tanggal 4 sekalipun keur teu keluar darah dihukumi head. Tanggal 6 sekalipun teu keluar darah ikut dihukumi head. Jadi 1 sampai 7 itu semuanya dihukumi head. Karena dalam aturan head ngaran-ngaran niko teh eureun mampet yang berada di sela-sela darah, niko nu aya di antara darah. Tanggal 2 niko kan, tanggal 2 itu berada di antara tanggal 1 dan tanggal 3, di mana 1 dan 3 mengeluarkan darah. Berarti tanggal 2 namanya niko bainad damain. Bersih di antara 2 getih. Masa niko bainad damain, bersih di antara 2 darah, itu ngilu dihukuman head. Berarti tanggal 2 sanajan teu keluar getih dihukuman head. Tapi kadang dalam prakteknya awewe salah kaprah. Dor tanggal 1 keluar getih, tanggal 2 eureun salat moal neng, jawab awewe tanggal 2 eureun salat moal, awewe salat tong tanggal 2 caricing moal salat cenah Kang, pancek akang tanggal 2 itu dihukumi head karena berada di antara 2 darah. Emang pas nincak tanggal 2 nyaho isukan tanggal 3 rek keluar deui. Pas dukun mah. Tanggal 2 dihukumi head, itu besok kalau tanggal 3 ternyata keluar lagi. Ari kitu mah pas nincak tanggal 2 eureun nya enggeus salat adus puasa. Pek tanggal 3 keluar deui, ya sudah berarti puasa kamari tanggal 2, salat kamari tanggal 2 ternyata tidak sah karena masih dalam keadaan head. Itu urusan besok. Kan diharap tuh bakal pembahasan-pembahasan seperti itulah. Guys. Jadi geus kapaham aya namanya nu ngaran head teh darah watek anu kaluar tina pangkal rahim kaayaan sehat tanpa sebab dina waktu anu maklum. Kurang 24 jam tidak melebihi 15 hari 15 malam. Al aslu fil head, dasar head itu. Mang ieu teh head teh aya dasarna tuh, wis dasar gagabah tuh. Karep-karep bae. Aturan ini hasil ijtihad Imam Syafi'i, iya, tapi dasarnya itu ada. Dina Al-Qur'an. Al aslu fil head, dasar dina Al-Qur'an. Wa yas'alunaka 'anil mahid. Sahabat naros ka Kangjeng Rasul terkait masalah head. Dina Al-Qur'an bab head. Qul huwa adza. Ucapkeun Muhammad, huwa adza. Head teh kotor, najis. Kusabab kotor, najis, fa'tazilun nisaa fil mahid. Jauhan awewe keur waktu head. Wala taqrabuhuna, tong deukeut. Nepikeun ka suci. Ayat ini fafi hadhil ayat dina ayat ieu bayanallahu ta'ala hukmal head. Allah ngajelaskeun hukum head. Allah ngajelaskeun hukum head dina ayat eta. Mana hukum ieu
fa'tazilun nisaa fil mahid, itu kan sudah hukum, jauhi. Wa akhbarona awalan, Allah maparin khobar ka urang awalan diawali binajasati damil haid. Biqaulihi ta'ala, dauhan Allah eta tah, qul huwa adza. Qul huwa adza ini adalah pemberitahuan dari Allah bahwa haid najis. Saenggeus dibere nyaho yen haid teh najis, summa amarul azwaj, Allah marentah ka salaki ayya tazilun nisa, jauhan awewe keur waktu haid. Maksudna jauhan ayak tazilu mubasyaratan nisa, kade ulah paantel kulit antara tuur jeung bujal, hegae dikekepan ngan awewe na sina make kolor. Ulah pantel kulit, pantel kolor mah hegae. Antara tuur jeung bujal kan celana kolor kan. Jadi maksudna fa'tazilun nisa, maksudna jauhan teh jauhan ulah paantel kulit antara tuur jeung bujal. Walaisal murad bi'tizalin nisa, nu dimaksud ngajauhan nisa teh awewe teh kade dina Al-Qur'an eta lain annah juroha, lain melarang awewe barang daang lain. Jauhan awewe, aduh mangkani ayeuna daang kumaha, aduh awewe akur head, neng mana masak sorangan di dapur, uing rek masak sorangan di dapur harup. Oh jauh-jauh tempat daang geunya. Da awewe kur head, daang mung bareng. Nginum mung bareng. Daang mung sapiring. Nginum mung sagelas. Akhirna head jadi masalah, menghilangkan keromantisan. Wal maskan. Kerhead naon kerhead. Pindah imah gitu tuh dikobong. Itu tidak dikobong pamajikan cuy. Lain gitu maksudna tah ngajauhan awewe. Fa inna tilka adatul yahud, kitu mah kelakuan kitu mah kebiasaan orang Yahudi. Orang Yahudi baheula lamun pamajikan kerhead teh diusir ti imah. Mung daang bareng, mung sare bareng, boro-boro ayeuna sakasur, sakamar ge mung, boro-boro sakamar, saimah geus mung. Tinggalkeun we, geus beres suci karek diteang deui. Sucilin ka dieu asup. Di zaman Yahudi. Kama waroda fil hadis, cara sakumaha ayana kawari dina hiji hadis diriwayatkeun ti Imam Anas. Anna Yahuda kanu, orang Yahudi kanu idza hadatil mar'ah, nalika pamajikanana haid lam yuakiluha, teu daek bareng daang, teu daek reureujeungan daang sapiring teu daek. Walam yujami'uhunna fil buyut, teu daek saimah, imah lalaki anu kaluar wa imah awewe anu diusir. Fasa'ala ashabun nabi, sahabat nabi naros ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam terkait masalah haid. Gusti, ari haid teh memang gitu, mun istri nuju haid memang kedah gitu sanes, tong daang bareng, tong sare bareng, tong saimah, tong sainuman gitu leres sanes Gusti. Cek sahabat naros ka Gusti Rasul. Dan buhan Yahudi gitu, jadi kebiasaan Yahudi gitu. Sahabat naros ka Gusti, leres Gusti kudu kitu, mun awewe keur haid ulah saimah, ulah daang bareng. Nah, akhirnya turun we ayat wa yas'alunaka 'anil mahid. Sahabat naros ka anjeun Muhammad terkait haid. Kul jawab ka anjeun huwa adzan, haid teh najis kokotor, fa'tazilun nisa, jauhi awewe fil mahid. Nah, fa'tazilun nisa ini ditafsiri oleh hadis Nabi, isna'u kulla syai'in illan nikah. Ya, maksudna fa'tazilun nisa teh lain ulah saimah, lain ulah sapiring. Isna'u kulla syai'in hegae biasa we kosa kumaha jeung pamajikan biasa, normal. Illan nikah nu penting ulah eta. Maksudna fa'tazilun nisa teh nu penting ulah eta. Nikah bimakna wati teh karek di dieu. Dikembangkeun we ijtihad ulama. Nu dilarangna illan nikah ulah wati.
tapi kemudian diperlebar larangan anak jadi lain ulah wati tapi ulah paantel kulit antara tu urjeng bujal. Itu geus dilegaan. Karena naon? Lamun dilarang na ulah wati ungkul menang disempelkeun dina pingping bahaya masalah. Moal karasa ngagiclekna. Nah, akhirnya dilegaan larangan. Ai hadisna mah ilan nikah. Walaupun tetap ada sebagian pendapat ulama bahwa yang haram itu ya sesuai hadis ini. Nu penting asal ulah wati diselapkeun na pingping teu na naon sakalian darurat pake. Ah sia kelakuan teh. Wa ana Aisyah radhiyallahu anha qalat. Tuh, dawuh Dewi Aisyah didukung ku hadis itu. Kuntu asyrobu wa ana haidun summa unawiluhun nabi fayadaufahu ala maudhi'i fiyya. Wah, cuk saha kurhed awewe lalaki nak make teu meunang sagelas. Dewi Aisyah eut gitu, gitu. Palebah dieu pan biar teh pan bibir Dewi Aisyah teh kan. Nabi eut deui palebah tilas bibirna. Palebah dia. Biasa saja cenah Kanjeng Nabi oge. Nah gitu lah kira-kira make kudu ulah sainum ulah sagelas. Kaula keurhead kaula nginum. Nabi eut ngagogas abdi malah tapak palebah bibir abdi cenah Nabi ngaragot nage. Bisa romantis gitu nya. Bau jigong karasa. Oh eta mah pamajikan maneh eta mah pamajikan. Daangnya gitu. Daangnya gitu. Nah itulah kira-kiranya. Nah akhirnya dari kumpulan hadis-hadis ini bahkan Nabi itu hadis anu katilu kana an nabi yattaqi upi hijri. Nabi lelenean calik dina lahunan Dewi Aisyah. Lelenean dina lahunan. Ai lahunan kan bakal pingping beureun lahunan. Ting palebah dadana lahunan dana kumaha kan rapi hijri. Ya artinya kan berarti biasa saja kan normal. Gak ngaruh gara-gara head. Wa ana haidun. Bahkan Nabi bari lelenean teh payaqra'ul Quran, bari maca Quran, istri ju head. Lain anu head menang maca Quran, lain Kanjeng Nabi anu maca Quran. Nah, dari keterangan dari ayat tadi didukung beberapa hadis, akhirnya menyimpulkan bahwa pengertian fa'tazilun nisa itu yang penting ulah wati. Adapun menghindari pilmat ammasyrab maskan itu mah kebiasaan orang Yahudi. Jelas ya dina Al-Qur'an ya dijelaskan. Ngan rinci na istihaduh bla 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 itu sudah ijtihad ulama. Sudah ijtihad ulama. Summa bayyana jalla jalaluhu fil ayatil karimah teras Allah ngajelaskeun annahu la yajuzu ayati zawjata wa hiya haidun teu meunang kade salakina ayatia teh numpakan pamajikan dina kaayaan head mun karek eureun headna lamun headna eureun tuluy adus sok hegay teu nanaon ngadeuketan naon tempat anu tadi diparentahkeun ku Allah teh teu masalah ari geus beres. Nah ini dari ayat Al-Quran diperjelas lagi, dirinci lagi ke hadis, akhirnya menyimpulkan hukum seperti itu. Wal aslu fil head, dasar head tina sunnah nabawi, bukan tina ayat Quran, ya tina hadis aja. Ada beberapa hadis di antawisna qauluhu sallallahu alaihi wasallam li Fatimah binti Abi Hubes dawuhana fa iza aqbalatil haidah fatruki as-shalat. Ini hadis. Lamun datang head tinggalkeun salat. Fa idza dhahaba qadruha lamun geus leungit headna fagzili adus fasolli salat. Nah, ini berarti jelas secara jelas Kanjeng Nabi menjelaskan terkait masalah head. Keun ieu mah jang mujtahid ngan urang jadi aya pedoman. Jadi dina hukum head teh ternyata aya dasar Al-Qur'an jeung hadisna. Al-hikmah minal head. Apa sih hikmahna awewe make kudu head? Iklam. Kanyahokeun ku anjeun. Waffaqanillah wa iyyak. Mudah-mudahan Allah memberi taufik ka kaula jeung ka anjeun amin. Anal head awewe. Head teh sesuatu anu geus dikudratkeun, geus dipapasten ku Allah sang pencipta. Ala banati Adam ka awewe turunan Nabi Adam
tujuanana hikmahna ikhtibaron wabtilaan wamtihanan, menguji. Yang uji mah rupa-rupa rek ngawaromo kana aturan. Jangan lalakina ujian itu gegabah. Kamu pengantin anyar mah karek tilu poe pengantin datang tamu, wah itu ujian berat itu. Bahkan cek abdi mah puasa Ramadan ujian berat. Karena abdi baheula kawin teh 15 hari sebelum Ramadan. Mun teu salah tanggal 15 Sa'ban apa tanggal 10 Sa'ban. Ya pokoknya mah geus deukeut ka Ramadan lah. Can mareg keburu datang puasa. Wah itu ujian berat. Hampir rek batal-batal itu. Berat. Karasakeun ge geus ya. Lamun laku itu ijbar, itu memang ujian. Wa qad tsabata fi shahih an Aisyah radhiyallahu anha. Sugan teh untuk menghindari ujian ieu ngajaran pamajikan dua. Benar, kadang nu ieu head nu itu henteu, nu itu head nu ieu henteu. Tapi per 3 bulan pengalaman bareng tah eta beuki pusing. Wa qad sabata fi shahih, tetep aya ujian keneh. An Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil haid inna hadza dawuhan Kangjeng bahwa haid teh merupakan amrun katabahullahu ala banati. Geus dikodat lah eta. Geus irodahna Allah. Geus kitu ti dituna geus tong komen. Tah eta haid. Jadi nu ngaran haid teh darah watek nu kaluar tina pangkal rahim dina kaayaan sehat tanpa sebab dina waktu anu maklum. Kalau tidak sesuai takrif itu maka jangan katakan haid. Yes, memeh ngejelaskeun kana nincak nipas bilih aya nu bade naros sok ngobrol perkenalan. Oke, anu rek naros ngacung. Memeh ngaclok karena nipas. Tadi anu bulan puasa kan ketika keluar atur mikna tong deketing sing geunaheun coba kadenya ketika bulan puasa kan tadi ketika keluar jam 7 misalkan darah keluar nanti 3 jam maka dihukumi haid sementara. Tur akang tadi haram puasana. Tapi andaikan dia tidak melakukan pembatalan puasa maka sah ya. Nu jadi pertarosana ongko haram tapi sah. Oke. Kenapa ketika jam 7 pagi lagi puasa keluar head haram puasana? Karena eta darah dihukumi puasa. Kok darah dihukumi puasa? Karena darah dihukumi head. Ketika darah itu dihukumi head, puasa haram halal? Haram. Tapi tekudu buka kan? Artinya cukup dengan mengatakan saya sekarang nggak puasa, tapi mau daang atau teu daang mah tuh wajib. Cukup dengan mengatakan bahwa teu daharna aing teh lain puasa. Berarti ketika haram puasa tuh, itu kan? Ketika haram? Ya, ketika haram puasa, berarti itu puasa. Nya, nekatkeun mana teu puasa. Ya, terus tapi nama kesah kan sedangkan teu puasa. Ari puasa batal teu ku qatmus saum. Bedakeun puasa jeung salat. Kalau salat itu bisa batal ku niat qatmus salat. Geus salat teh batal ku ngomong gitu. Puasa batal teu ku niat qatmus saum. Jam 12 pikir-pikir asal lapar geus rek ngaliwat baru we ngaliwat niat rek geussan puasa asal teu dilebok liwatna teu batal. Asal tong dilebok liwatna. Nah itu perbedaan antara sholat. Jadi sholat mah batal ku niat qat'us sholat. Kalau puasa teu batal ku niat qat'us shaum. Paham? Yes. Lain. Anu di luar? Aing mah barodas ceuli kieu naon eta? Daya, yes, lanjut.